Bismillahirromanirrrahim mekin Lina kitab Zapina halaman 20 genep ayaah paharaman-paharaman pikenjalmaanuubatal wudhu na Atanapi pikenjalmannuttu Boga wudhu ya man intakoda wudhu Harumaaihiarbatu asya'at lma Anu batal wudhu nahjalmannut Boga wudhu maka haram melakukan obat berkara menkah hijinyaeta salat tuh haram salat tegeging salat upami tegaduh wudhu tegeging salat upami batal wudhu uh, orang kodo ke tengah nah tuh soksana aja salat sunat salat nanya salat janajahsami sabab Allah mua narima karena salat nahiji Jalma dimana-mana eta Jalmagaduh hadas lka duanyaeta na, lamun nalika Jalma batal wudhu nah terboga wudhu haram di ngalaksanakan towab sabab towa towab teh bimanjilati salat sad derajat Jing salat anukati Luna nyaeta nalika Jalma teboga wudhu nalika Jalma batal wudhu na maka haram wamasul mas Ha haram nyabak mashab naon Ari mashab ya, tinggal na, tengahnata aya hmm, taal dia mashab teh na. bahwa kuluma kutiba alaihi Qur'anan lidaro satin walau umudan au lawhan au jildan au kirtosan. Tiap-tiap perkara nu ditulisan di netap perkara te ayat Qur'an nu tujuan anak di dideres, pikin dibaca. Sok sanajan dina tihang, dina papan, dina kulit, dina kertas. Atuh wahoroja jabidalika luarku kecap bahasa lidarosah lamun atami mah mah pikenjiman Numa yuk tabu pihak saiun Minalqu Rita baruu ditulis tak piken di aap Barkah lain pikan lidarosah maka cegina ya kitab mah nyaetaeta termasuk kanat kategori mashabmuka opatna piken zaman lu batal wudhu nuga wudhu nyaeta wahamluhu ah uh. waluhu mawak naeta mashab temmenang haram jadi ulah gagabah ya cekdina kitab sap pinmah nah namun nalika orang teboga wudhu nalika orang batal wudhu kahdek bisi ngalaksanakan karena obat perkara sabab mungkin naeta haramku ke nana wallu alam